dua jalma anu make baju sing sarua hideung. Harita narajang ka Jaka Sarung. Tetela eta jalma anu hiji anu katelah Asdam, anu hiji di anu katelah si Kurdin. Anu mau bedog bodas nyatana si Asdam, anu mau bedog hideung nyatana si Kurdin. Tapi eta bedog teh can bisa katingali hideung jeung bodas lantaran can dipesatina sarangkana. Jeleng cerela. Dua jelema harita langsung sing kalepat narajang ka Jaka Sarung. Maranehanana hayang ngalumpukeun Jaka Sarung lantaran hayang mibanda duit jeung barang-barang anu aya dina saku bajuna Jaka Sarung. Jaka Sarung rikat harita teh nyekelan sarung leutikna sarung pendekna mangrupakeun gagah mandirina. Dina tatagerak anu gancang tacan oge harita panarajangna Asdam jeung si Kurdin teh keuna kana sasaran harita duanana sing gero lantaran dibabuk harita ku sarungna Jaka Sarung. Sawuk hiuk krukdes hiuk jebet hiuk jebrot wah aduh talik deug carik jeug duanana harita ngajarik jeug mundur ka tukang. Nah geningan kelekeun ke ngajarik jeug kitu dulur. Dekat maju deui kapan cenah hayang ngabuntungkeun siralin. Ayo dulur, maju deui ya dulur. Gunakeun pakarang eta bedog teh tong disimpen bae atuh sok. Jaka Sarung harita mapanas kanu duaan. Pogo we pikeun Asdam jeung Kurdin harita kakorot ngancing. Lantaran duanana harita nafsu amarah ngakedur teu kabadahan. Akarakus sageprakan oge geus kabenangan ku panarajangna Jaka Sarung. Mentang sombong sia, tadah deui ieu. Hiya, cilung Asdam luncat. Hiya, cilung Kurdin harita luncat. Badep katuhna harita nyamuk anu dialate nyatana carehamna Jaka Sarung. Si Asdam harita ngonjokeun leungeun katuhna nyatana kana dadana Jaka Sarung. Tapi edas Jaka Sarung harita kulakilek nyingkahan panarajangna Asdam jeung Kurdin teu kanyahoan deui bae eta sarung teh heuneu pisan kana pipi kenca katuhna Asdam jeung geunah pisan kana dadana si Kurdin. Sarung anu digunakeun ku Jaka Sarung teh leuleus tapi bisa heuras seperti halna itu wae bisa notokeun dadana. Sauk hiuk kilek los hiuk cilepet hiuk cilepet hiuk jebrot talik deug carik jeug. Asdam harita ngageureuwok handaruan si Kurdin ku sarua harita ngacarik jeung menurut ka tukang. Duanana harita jadi gimir lantaran kemampuan ilmu silat Jaka Sarung memang lain bantrak-bantrakeun. Tapi sok sanajan kitu oge manehanana teh can ngalugas kana bedogna. Amun acan ngalugas kana bedog berarti manehanana kudu bisa ngagunakeun eta bedog jeung ngagunakeun ilmu panambu jampi pamakena nepikeun ka tahap pamungkas. Tidak oge harita serepet geulap sring. Tidak oge harita serepet geulap sring. Eta bedog teh duanana dilugas, dicabut tina sarangkana atuh puguh we katampo pisan menikeun ka kurilapna bedog bodas milikna Asdam harita. Katampo jelas eta bedog teh bodas kulantaran mineng diasahna teh tina seseukeutna nepikeun ka luhurna kabeh menikeun ka jadi bodas herang. Ari bedog hideung milikna si Kurdin mah teu loba diasah. Manehanana mah ngagunakeun tenaga lapis be sangkan teurak mun teu mah dikupak-apikeun jadi lawan. Aduh eta bedog menikeun ka gugurilapan kitu ludur. Aduh. Power we mah kena beheung. Aduh cing coba tuh. Cing coba tuh sabatkeun ieu kana hulu ieu. Kana hulu kuring cobi atuh cobi. Geura petakeun cobi atuh cobi. Ontong sombong sia. Tada ya. Hiya. Blesat si Asdam harita ngablesat bari jeung ngajoskeun budak-budasna anu dialat nyatana dadana Jaka Sarung. Tapi dina tata gerak anu gancang ramu leungeun kencana Jaka Sarung harita ujug-ujug nyapit kana bedogna si Asdam. Siat kap. Puguh we Asdam harita kaget.
Eta bedog teh dicapit ku dua ramo kaencana Jaka Sarung. Dina tata gerak anu gancang leungeun katuh Jaka Sarung anu masih kena nyeklan sarungna harita teh dibabukeun kana sirah si Asdam. Sok hiuk cubet. Hiuk cubet. Dua kali harita teh Asdam ngagerobokan daruan manehna ngarasakeun kanyeri. Sirahna harita dibabuk ku sarung Jaka Sarung. Mangkaning eta sarung teh jadi heuras lir ibarat itek bae. Sedangkan eta bedog harita jadi leupas tina ceklan leungeun katuhna si Asdam lantaran masih kena dicapit ku ramo leungeun kaencana Jaka Sarung. Ayo atuh maju deui euy nu hiji deui sok atuh maju. Galakeun ka molohok kitu geungeungan. Ya bedog ya hampura bae ieu nya ya dipotongkeun bae da atuh keur naon atuh da digunakeun kana jalan anu salah mah ye. Kade ya bedog teh atuh da keuna mah kena beheung ya bisa sapat ye. Leheung mun kena beheung hayam coba lamun kena beheung jelema aja da meureun bakal koid bakal koid. Jaka Sarung harita ngalakukeun gerakan anu ngajadikeun si Asdam jeung Kurdin teh harita colhok. Ragadak, bletok, eta bedog teh langsung potong jadi dua. Eta bedog teh satengah bagian ragrag kana taneuh, satengah deui masih kana dicapit ku leungeun ku ramo leungeun Jaka Sarung. Eta lagi dengan itu, poe teh cenah mah cenah beusi teh bedog teh jiga mah dijieuna tina tempe jeung na ieu yo. Sat Jaka Sarung harita mabetkeun eta bedog anu tinggal sapotong teh, tapi dibabetkeun lagi lain ka si Asdam jeung Kurdin, tapi dipelangkeun oge ka kencaeun dirina. Blesat siet serep eta bedog teh sok sanajan henteu nyungcung harita nancep dina hiji tangkal kai anu leutik. Eta tangkal kai teh gedena saukuran budak leutik anu umurna 4 atau 5 tahunan. Sagede kitu eta tangkal kai teh dikira-kira mah. Ngan edas eta bedog teh anu ngan sapotong teh harita nancep dina tangkal kai teh nepikeun kana perahna asup ka jero eta bedogna. Pogohe Asdam jeung Kurdin bolohok colohok bengong atas sepat asa teu percaya kana tetenjuanana aya jalma anu sakitu saktina. Si Asdam harita manehanana kalahkeun ka uak yuk tepuguh. Kurdin oge sarua harita luak lieu ka itu ka dieu. Maksudna mah manehanana dek lumpat. Dek ka mana tuh dulur? Mun teu kalumpat atuh baturan heula tuh kuring di dieu ieu kaluman ieu. Dek neruskeun deui lumampah ieu kaluman yo. Duana harungah ringeh ka itu kadinya tungtung nama harita berengbeng we duana harita lompat tinggalkeun eta patempatan tinggalkeun Jaka Sarung. Itulah eta jalma teh. Kalakuan teh kieu geuninganan. Temerna goreng patut. Kabisana teh ngan ngabadog we. Ejeung deui ngebegal bae eta jalma teh. Ngarugikeun ka rakyat lembur anu ngaliwat ka dieu jeung dipastina ge bakal sarieun. Ieu mah yeuh. Benar-benar kudu ditumpes jalma sabadal kitu mah. Nya sanggeus anu duaan ninggalkeun eta patempatan Jaka Sarung harita nuluykeun lempang ngajugjug ka hiji lemburan anu deukeut ti eta patempatan saterusna mah dek teruskeun di lumampah nyatana ka lembur Cibatu. Mangsa alam beuki dilatih harita beuki panas bae nyantuk nama polon poe teh harita geselingsir ngulon. Jaka Sarung masih keneh manehanana aya di setengahing perjalanan. Nyali laku dilamah ketempo ku Jaka Sarung oge.
aya tempat anu ngebul tangtuna bae eta teh hiji pilemburan anu deket jeung dirina. Teh laya lembur aduh ngan kudu kahandap jika nama lembur teh aya di landeuh. Aduh itu geninganan gunung-gunung menikeun ka sing garumpluk kitu mata kuas. Pasawahan menikeun ka ngampar hejo. Itu kudu disyukuran lantaran Allah Subhanahu wa taala geus nyieun ieu alam teh nu sakitu endahna. Urang teh kudu syukuran, kudu puji syukur ke Allah. Di mana-mana syukuran bakal ditambah-tambah kenikmatan teh. Sinengkeun mun teh mah urang kufur tangtuna bae. Urang teh termasuk jalma nu sasara lampah. Kenikmatan teh bakal dicabut ku kawasa. Ya mangingatan we kana diri. Mudah-mudahan be bisa nyukuran kana naon-naon anu geus ditarima ku kuring. Jika sarung ngegerendeng ngomong sorangan ngeunaan ciptaan Allah anu sakitu endahna. Di luhur ningali kahandap teh menikeun ka endah, gunung-gunung oge katempo. Pasawahan menikeun ka ngamplak hejo. Nya saterusna mah jaka sarung neruskeun di lampahna, teruskeun di lempangna ngajugjug ayeuna mah kalandeuh lantaran pirembulan teh pilemuran teh katempona memang aya di landeuh. Gancangna carita jaka sarung harita tepi weh ka hiji lembur. Eta lembur teh nu katelah lembur Cikoneng. Rahayat eta lembur teu loba-loba teuing. Beujeuhna bae ditingali kana susunan imah mah aya kana 15 imah. Pangeusina paling loba oge pangeusina teh opatan. Indung jeung bapa ditambah 2 urang budak atau anakna. Aya oge anu kakara rumah tangga mah can bogaeun anak jadi seimah teh 2an. Ngan rata-rata kabehna geus barogaeun budak. Anu can boga budak mah bisa kahitung hiji nepikeun ka 3 susunan imah. Sok sanajan dina kaayaan beurang kitu jaka sarung tetep hati-hati jeung waspada. Bisi eta lembur teh termasuk lembur tempat jalma-jalma jahat. Jalma jahat teh dina zaman ayeuna mah, dina zaman harita mah geus nemrak di beurang ti peuting eueuh bedana. Anu boga kakuatan boga ilmu silat anu tingkat tinggi mah karanjah lembur teh tara ti peuting ti beurang be. Lantaran boga kekuatan. Ari teh peuting mah jalma-jalma anu elmuna teh teu loba. Sarieun mun teh mah barang penta atawa nyokotan barang batur ti peuting. Saasupna jaga sarung ka eta lembur nyatana lembur Cikoneng teh ya. Jalma-jalma loba anu nareutup ka jaga sarung maklum atuh da jaga sarung teh jalma anyar pinangi. Jalma anu kakara asup ka eta lembur. Rakyat lembur Cikoneng harita loba anu karumpul di hiji imah. Teuing keur naraon ngan anu jelas mah dina bang barung teh sok loba jalma di jero imah oge sok araya. Tapi teu wanieun nanya ka jaka sarung mah, jaka sarung oge teu wani ditumanya ka jalma-jalma anu aya dina bang barung. Itu bae ngan saukur rengku. Jaka sarung rada kerung sebenarnya mah naon atuh anu aya di eta pilemburan teh. Bet geninganan ngarumpul kitu. Ngarumpulna teh di hiji imah ngumpul loba jalma. Selang deui sababaraha imah aya deui anu ngarumpul kitu jeung kitu bae. Anu antukna nama jaka sarung teh gok harita papanggih di jalan harita jeung hiji tangtungan jalma anu geus rada kolot kira-kira mah eta jalma teh 50 tahun umurna. Lalaki umur 50 tahun. Eta jalma teh neuteup we ka jaka sarung.
bangun anu hayang jelas karena keretan banget Jaka Sarung. Jaka Sarung harita ngarandeg lempang sabari manehanana cicing diantepkeun bae eta jalma teh neuteup ka dirina. Anu antuk nama pok eta jalma teh. Sahari ujang Sahari ujang ngaran teh jeung ti mana deh. Aya naon geuninganan ka dieu geuninganan. Kaya lembur aya naon jang teh? Coba jelaskeun atuh ka Mamang. Aya naon atuh jang? Janten kieu ite Abah. Ieu ite. Kula rek heula di lembur susukenan we bisa. Ya lamun teu bisa mah rek indit bae. Ari ulah mah gitu. Rek indit bae moal cicing di lembur. Nepangkeun bah kula teh nu katelah Jaka Sarung. Oh Jaka Sarung ngaran teh. Nya bener Jaka Sarung kula teh bah. Ngajak kaya lembur rek reureuh rasa kedeung. Mun teh mah aya imah anu sok dipake ngenong gitu nya atawa cek bahasa keren mah aya penginapan gitu. Ya kula teh rek eureun heula we di eta imah. Susuganan atuh Abah uninga. Oh gitu. Kieu itu jang sabenerna mah kieu. Ayeuna teh keur werit ieu teh. Di ieu lembur Cikoneng teh keur werit. Weritna teh alatan loba budak anu leungit teu pupuguh. Geus aya kana 5 budak anu leungit teu pupuguh tinggal mana eta teh teu hafal kula ge. Ditatanyakeun ka itu ka dieu ge can kapanggih. Jadi sebenarnya mah aku datangna ujang ka dieu teh jadi nyurigakeun. Alusna mah tinggalkeun bae jang ieu lembur bisi ujang jadi kafitnah. Leuh mun teu ngalakukeun coba mun ujang ngalakukeun kana kajahatanana. Yahna bae jeung indit we ti dieu. Abah lain ngusir ieu teh jangnya. Tapi bikin keselamatan ujang deh gitu. Jaka Sarung can ngarti sebenarnya nama kenapa maksudan eta jalma. Tapi geus bisa nyekel inti nama. Yen di eta lembur Cikoneng teh aya kejadian. Aya kalengitan 5 urang budak. Ujug-ujug leungit teu pupuguh teh. Usaha eta jalma teh leungitna dicokotna teu apaleun di sakabeh rakyat lembur Cikoneng oge. Jeung diteu nyaksian saha jalma anu nyokotna makhluk naon anu nyokotna. Ya ari ulah mah bah cenah naon atuh Ulah permios heula jobanya dek dreskeun deui lo mampah ari ulah mah. Mangga tuh bahnya di kantul leungih yo. Leos Jaka Sarung harita ngaleos ninggalkeun eta jalma. Sidengkeun eta jalma teh anu katelah Bah Abid harita mencorong we kana tonggong Jaka Sarung anu harita lempang ngajugjug we beuki asup ka jero eta lembur. Jika nama Jaka Sarung teh dek neangan warung lantaran manehanana ngarasa lapar. Eta budak teh dina dedeg pangadeg nama hade. Tapi jadi nyurigakeun sabenerna mah. Alah. Ngaranna teh Jaka Sarung cenah. Keun bae dah. Keun bae tapi kudu hati-hati jeung waspada jika ada bae deh. Ya sabada kitu mah Bah Abid harita ninggalkeun eta patempatan ngajugjug ka hiji imah anu loba jalmaan. Jadi lah oge Bah Abid teu nepi we ka hiji imah anu loba jelmaan teh. Tetela para kaum dangu loba jelema di dinya teh geuninganan anu boga imah teh keur kapapaitan kalengitan budakna. Dina poe harita kalengitan budak teh aya 2 budak leungit dina poe harita. Teuing dicokotna peuting ting isuk-isuk kabehanana ge teu nyahoeun. Sedangkeun anu tiluan deui mah aya kana 2 poe ka tukang.
Eta geus sarua leungit teh bareng tiluan. Puguh Bah Abid teh geus bingung geus kolong kudu ka mana neanganana. Nu mata eta teh Bah Abid datang ka eta imah sangkan manehanana bisa ngalalamu anu boga imah, ngalalamu anu kalengitan budak. Satepina Bah Abid kadinya langsung dibere lawang. Jalma-jalma teh dariukna air di lawang panto. Sup Bah Abid ka jero. Langsung ngabeberah kanu keur kapapaitan. Mudah-mudahan cenah eta budak teh bisa kapanggih ka lain gancang. Allah waktosna parantos sae para kaum dangu. Lejeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.